Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa ashdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzu bika min hamajatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ayyahdurun. Al-ayah maknane wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iza wulida libni adama mauludan qarana Allah subhanahu bihi malaka wa qarana syaitan bihi syaitana. Fasyaitan hatimun ala uzuni qalbi ibni adama Adam al-Aisyari wal malaku hatimu ala udhuni qalbihi aymani fahuma yad'uanihi. Al-hadis manane wallahu alam bissawab. Sabadana sholawat sareng salam ayu urang muji syukur ka Allah anu maha ghafur, puja ka Allah anu maha kawasa. Sholawat sinareng salam mugia dicurah limpahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngatur waktu pembuka acara altos maparinan waktos kasim pribados nukusim abdi dipihormat. Hadirin kaum muslimin nu hadir di tempat nukusim abdi dipihormat. Kalian mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat sareng magfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin kaum muslimin anu kusim abdi dipihormat, alhamdulillah urang sadayana tos ditepang laung dipamprok conghok deui dina ieu majelis taklim. Sasasih kalangkung sim abdi tos ngajelaskeun masalah kumaha carana urang sangkan menang kanikmatan dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tujuan sareng maksad orang dina ngalaksanakeun ibadah supaya orang menang kahusuan dina salat orang, dina ibadah-ibadah orang dinu lain, ngan orang pokokkeun heula urang omean heula samemeh kana pada mulanu sanes
urang fokuskeun heula kana salat urang. Di mana maksud ibadah kusim abdi ieu nyaeta salat. Jeung dina nu sanesna ngan pentingkeun heula dina masalah salatna. Margi lamun geus bener hiji jalma dina salatna, maka insyaallah bener dina ngajalani kehidupan. Soalna kumaha, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Lamun geus bener dina salatna, pasti tulisan anu aya dina Al-Qur'an teh terbukti bakal bisa kadohirkeun ku urang, bisa kanyatakeun ku urang, bisa dibuktikan eta dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala, bisa diterapkan dina kehidupan sehari-hari. Margi anu pokona pasti dina salat. Tah hayang meunangkeun kanikmatan dina salat we heula. Samemeh urang lamun geus bisa nikmat dina ngalaksanakeun salat, geus bisa tenang khusyuk menghadap ka Allahna, maka dina kehidupan sehari-hari ge tina pelaksanaan salat eta ge kacandak engke dina kehidupan sehari-hari urang. Dina perjalanan sehari-hari urang teu enjing dikasotan selama urang di luar salat. Sok urang buktikeun nu kahiji ceuk abdi oge kamari jalan menuju kana kanikmatan ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala teh nyaeta urang kudu apal elmuna, hiji ilmu, terus ma'rifatna urang ka Allah, sebut ma'rifat ieu urang keyakinan katauhidan urang ka Gusti Allah, supaya urang jelas ngalaksanakeun ibadah teh yen urang teh salat teh menghadap ka Gusti Allah. Terang teu kedah diwartosan, tapi pan buktina mah beda. Usolli niat abdi salat fardhu duhur 4 rakaat yang hareup ka kiblat karena Allah. Tapi mong hate teh ngucapkeun kitu brai nu lain deui nya. Mong urang teh menghadap ka kiblat berarti nu kedah katingali ku hate urang teh kiblat urang Ka'bah, sok sanajan can ka Ka'bah menghadap ka Ka'bah, bahwa itu teh kekuasaan Allah di mana seluruh manusia ti kaler ti kulon ti kidul malik kadinya sadayana, ngarah kadinya sadayana menuju ka hiji nyaeta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, nyata jangan mantepkeun keyakinan urang dina ngalaksanakeun ibadah salah sahijina urang contohkeun dina salat. Margi da dina salat urang oge seueur keneh omean. Ieu mah karaos kusim pribados we. Terus anu kaduana ceuk sim abdi geuninganan cara menangkeun kanikmatan ibadah ka Allah teh. Terus dina urang geus ngalaksanakeun keyakinan urang ka diri ka Gusti Allah, berarti urang kudu rumasa yen urang teh boga dosa, tobat urang ka Gusti Allah, bersihan diri urang ka Gusti Allah, bersihkeun diri urang, raga urang tina dosa-dosa anu tos pigawe ku urang nu dihaja nu teu dihaja, rakeskeun ka Allah supaya Allah nyucikeun ka diri urang jeung ngabersihkeun hate urang. Tidinya torojol anu katilu nyaeta godaan. Tah hiji ilmu jeung marifat, dua tobat ka Allah, tilu lamun urang geus suci berarti ku setan bakal datang godaan. Margi diciptakeun urang teh pasti untuk diuji, dicoba. Lamun urang ngarek dicoba ku Allah pasti aya cobaanna. Naon cobaanna? Nyaeta salah sahijina hiji naon? Hiji dunia. Kamari tos dibahas
dunia anu matak nganolerkeun urang kana ibadah, dunia anu matak ngajauhkeun urang tina kahusuan urang dina ibadah ka Allah, dunia anu matak urang bisa poho ka Allah, dunia oge anu matak ngilakakeun urang bisa ngasupkeun urang kana tempat nu dimurkai ku Allah nyaeta neraka. Jeung jeung dunia eta bisa ngajauhkeun tina tempat nu dipikari ridho ku Allah nyaeta surga. Tah ieu godaan nu kahiji bukti ngajadikeun ka urang tina kahusuan urang lepas kanikmatan urang dina ngalaksanakeun ibadah kusabab dina pikiran urang teu lepas tina dunia, kusabab dina hate urang teu lepas tina dunia. Anu kaduana nyaeta makhluk. Teu bisa dipungkiri deui ieu makhluk ngahambat kana peribadahan urang, di mana urang geus niat lempeng ka hiji tempat, datang hiji makhluk anu ngajak ka tempat lain anu matak ngelehkeun kana tempat tujuan samanehna. Jelas eta makhluk ngahambat, terus eta makhluk oge selain ngahambat terus bisa nyilakakeun urang, nu tadina urang bener jadi salah, nu tadina urang tara migawe dosa jadi migawe dosa, nu tadina urang hirup lempeng jadi mengkol, nu tadina urang dipikaresep ku Allah jadi teu dipikaresep ku Allah kusabab pergaulan urang teu sesuai jeung parentah jeung syariat Allah Subhanahu wa taala. Eta tah kaduana. Katiluna nyaeta syaiton anu tos dibahas sakumaha kamari ku abdi tos dibahas ngan karak pembukaan eta teh nya. Margi ku abdi kamari dibahas masalah yen setan teh nyaeta setan teh musuh anu nyata, musuh anu nyata bagi urang anu ku urang kudu diperangan. Maka carita-carita penyampaian kamari cukup keur urang yen eta setan teh jadi musuh, jeung cukup eta penjelasan teh bahwa setan teh kudu dijauhan ya, kudu dijauhan ku urang, jeung urang kudu ngamusuhan ka eta setan jeung godaan-godaan liana dugi ka Allah nya maparin nurunkeun ayat ka Kangjeng Nabi ma perkara nu tos diucapkeun ku Allah. Qala Allah taala li nabiyhi Muhammadi qala ngadaw sahanya ta Allah taala lin nabiyhi ka nabina Allah Muhammadin nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waqul jeung ucapkeun ku anjeun Rabbi a'udzubika min hamajatis sayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Al-Mu'min ayat 9 7 sareng 88. Dugi ka bandingku orang kudu jeung kudu banget kudu ngajauhan jeung ngamusuhan eta setan jeung godaan-godaan lainna. Dugi ka Allah nurunkeun ayat ieu, ucapkeun cenah ku anjeun kumaha ngadua urang kudu loba ngadua, anjeun kudu ngadua ka kami cek Gusti Allah ka Kangjeng Nabi. Hei pangeran abdi sadaya, tegese pangeran Allah anu agung, auzubika nyukeun pangraksa abdi sadaya ka anjeun. Insyaallah Allah kudu ngadua kitu. Maksud nyungkeun pangraksa di dieu nyata nyungkeun non panyegah jeung pangraksa ti Allah teh
tina naon min hamajati sayatini tina pirang-pirang godaan. Ieu kecap jama pirang-pirang berarti loba, berarti godaan setan teh lain hiji loba. Begitu urang teu kagoda ti gigir digoda ti hareup, begitu ti hareup teu beunang digoda ti belah tukang, begitu teu bisa ti tukang dirojokan ti handap. Terus di arah ti berbagai arah ku setan eta digoda. Ya maksud mana dina amaja itu dina nya maknana nyata si setan teh kitu nganjurkeun ka jama gitu nya. Wa makna anna syaitanu yasawna nasa alal ma'asi kama tahmuzur radiyatid dawabi hasariha alal masya. Jadi makna hamajat di dieu nyaeta sanyana eta si setan teh nganjurkeun ka sakabeh jalma supaya naon alal ma'asi nyata supaya migawe dosa ya, secara tahmujur radati nyata secara pecutna pelatih karena pirang-pirang tunggangan anu eta digebugeun eta si pecut tapi ka eta kuda teh lupa tah lamun diibaratkeun eta setan nu mawa pecut urang teh seolah-olah tutunggangan setan. Begitu ku Allah, begitu ku setan eta dipecut urang. Pan beunang lempeng lumpat sesuai anu ngendalikeun. Cek setan lempeng cek setan keur salat karak bari atahiyat pecut cepret kerubuk kabur di masjid. Tah eta teh digebuk setan pecut. Kumaha imam? Oh era meureun imam. Mun ditukang obeting teh heula we. Amo namanya. Ane keur imam mah biasana setana pohoeun meureun teu mawa pecut gitu. Jadi teu kabur imam. Jadi gitu Pak. Jadi seolah-olah eta si setan teh mawa pecut. Jadi si pecut eta teh digebukeun ka eta kuda. Tah jalma-jalmaan begitu berbuat dina hiji pagawean anu dosa. Anjeunna teu mikirkeun kaler, teu mikirkeun kulon, lempeng dina eta pagawean anu puguh nyaho eta dosa tapi manehna cuek gitu, enjoy, ngarasa nikmat dina ngalaksanakeun dosana. Malah ketika di-upload gitu nya dina ieu teh. Oh dina Facebook gitu. Ya misalkan dina medsos, dina naon gitu. Secara ayeuna nya anu si cendos eta Bu Cendos aya gini nya ngahina para habaib, ngahina para ulama, dia seolah-olah menikmati eta peran dirina gitu, bahwa merasa eta teh teu ngarasa dosa, bahkan nu ngarasa dosa dinikmati gitu. Jadi di-upload terus ayeuna seueur kejadiannya, seueur kejadian dina berita-berita anu bangga gitu dina ngalaksanakeun dosa. Sedangkan zaman bangga ngalaksanakeun dosa tos dibahas ku si abdi sateu acana, bahkan sarojeng eta teh nantang neraka. Tah margi ku kitu urang kudu bisa ngalawan jeung ngajauhan jeung ngamusuhan kana ieu pangajak setan anu sakitu lobana min hamajati pirang-pirang godaan anu sakitu lobana. Wa a'udzu bika rabbi ayyadurun.
jeung abdi nyungkeun pangraksa ti Gusti he Gusti pangeran abdi tina hadirna si setan ya, tina hadirna setan tuh Allah ka Kangjeng Nabi anu sakitu Kangjeng Nabi teh dimaksud dicegah tina migawe dosa tos piwarang maca ayat ieu pirang piwarang ngadoa ka Allah ku ieu ayat kudu loba ngadoa ka Allah supaya minta dicegah tina gangguan setan tina godaan setan jeung tina hadirna setan dina setiap waktu dina setiap ibadah urang anu ngahambat kana kanikmatan ibadah urang bukti terjadi dina salat urang loba ngalaweung loba ngalamun loba poho loba mikiran dunia ya loba mikiran janji jeung makhluk dina sajeroning salat eta diarahkeun ku saha aya lain ku setan secara ayeuna urang lamun urang boga orang anu kurang dipika cinta misalkan istri urang ya urang teh nyaah tengen ukur ka istri urang di ni abdi mah nyaah ka nyai teh nyaah mere resep nitah nyaah de serius aku padamu ternyata dina hatena aya wanita lain. Jadi lain di mulut, lain di hati. Tah, lamun eta si istri teu apaleun, tepi ka ira wae ge urang berarti aman. Moal jadi masalah. Tapi lamun nyahoeun eta istri urang ngamuk mah. Itu bayunan orang cinta sayang ditugangkeun orang teh serong lain sayang tapi serong dugi ka kanyahoan eta kalakuan urang nu aya dina hate urang teh kadohilkeun ku pamajikan urang otomatis ngambek lamun teu ngambek berarti eta bageus istrina ngan dina salat urang akurkeun urang teh ngahadep ka Allah yen urang teh cinta ka Allah urang ngabuktikeun ku cintana ku urang ka Allah teh ku ngalaksanakeun sagala perintahna contoh dina salat urang ngalaksanakeun salat yen urang teh bakti ka Allah terus Allah teh nyahoan yen nu aya dina hate urang teh lain Gusti Allah cek tadi istri oge selama teu nyahoan mah eta moal jadi masalah ngan ieu masalahna Allah nyahoan naon nu aya dina eusi hate urang jadi kumaha kira-kira Allah bakal resepkeun moal kana salat urang di dieu leungitna kanikmatan ibadah urang eta fikih tauhid tasawuf sadaya berkaitan gitu. Lamun digabungkeun ngalamun ngabahasna hiji-hiji mah pasti berbeda teh kepada ahli fikih mah salat rukun syarat beres sah salatna gitu. Tapi cerita tasawuf pada tengah bahas masalah rukun salatna itu dan rukun salatna puguh mesti dibejaan ku fikih dan ieu pagawean hatena lempengkeun urang ka Gusti Allah karang asup tasawufna itu
dan mentak orang ngalaksanakeun ge berarti urang geus tauhid geus percaya ya Allah teh aya mentak urang ngalaksanakeun tah geus ngalaksanakeunna eta supaya urang dina salat ulah karena manusia, ulah karena era ku tatangga, ulah karena era ku pamajikan, ulah karena sieun teu disebut Islam, ulah karena sesuatu, tapi tunjukkeun ku kabersihan teh urang, salatna urang teh karena Allahna urang teh ku ngabersihkeun hate urang, fokuskeun hate urang dan ukur ka Gusti Allah eta nu disebut tasawuf khusyuk nikmat ibadah urang lamun tos kitu. Lamun dina ngalaksanakeun ibadah urang geus bener, lamun dina salat urang geus lempeng geus teu gagoyakeun kaganggu ku setan, pasti dina kahirupan sehari-hari ge urang bisa diajar ngalepaskeun saalit demi saalit tina perbuatan anu teu bermanfaat. Hasil tina salat eta bukti kabuktikeun ke bakal terjadi dina kehidupan sehari-hari urang. Inna sholata tanha anil fasya'i wal munkar bakal berlaku dina diri urang. Sabab naon? Sabab urang geus nganikmati salat urang, sabab urang geus nikmat ka Allah dina ngalaksanakeun salat. Non si abdi bisa nyarios kieu gitu nya. Sobab gitu nyari ayeuna mah tetep abdi ge seueur kagoda. Mungkin ku secara rohil bapak biasa ningali. Tapi si abdi pernah ngaraoskeun hal eta nya. Tepika kumaha gitu nya kahusuan jeung kanikmatan urang dina ngalaksanakeun salat ka Allah teh katenangan teh kos model kumaha mentak sameme abdi usaha gitu nya kapungkur tujuan usaha teh hayang getol ibadah dugika terus gitu abdi betul gitu siang wangina betul wiridan tepikan menang kanikmatan di Gusti Allah teh alhamdulillah gitu. Tapi kahiji waktu aya godaan tah abdi teu bisa ngalepaskeun tina godaan ieu. Naon godaanna? Nyata abdi eleh kagodaku ku makhluk. Makhluk teh nyata sagigireun abdi. Naon sagigireun abdina? Sagigireun abdi teh makhluk. Terus eta makhluk teh anu teu bisa leupas teh hiji deui nyata naon? Dunia. Tah ketika abdi bisa ngelehkeun ngalawan merangan nyata ieu setan teh abdi keukeuh eleh miti mah eleh tiluanana ngan lambat laun abdi bisa ngelehkeun tiluanana ngan anu ka bahkan tepikan opat nyata nafsu teh bahkan tepikan opat ge tepika bisa ngelehkeun alhamdulillah itu ku sering saum tepika datang godaan hati luar diri abdi nyata sagigireun abdi terus eta sagigireun abdi teh hiji makhluk terus makhluk eta teh nyata kagoda ku hiji deui naon nyata dunia teh jadi intina mah teu bisa cantiasa hirup miskin gitu nya cantiasa hirup sederhana tapi abdi bisa ngamaklumi gitu nya da emang semua orang oke butuh ku dunia butuh ku keluarga nyatirinya si abdi muterot
abdi ieu makhluk ngagoda supaya ulah jadi godaan, terus ieu kebutuhan dibutuhkeun iku ieu makhluk nyata supaya ulah jadi godaan. Intina benangkeun duanana tapi ulah kagoda ku duanana. Tah cerita ieu nyalambat laut ku abdi dituturkeun ka hayangna. Abdi konsultasi kana jadi guru kumaha akang ieu keayaan geus kieu. Abdi aya dina taat tapi sabeula teu tiasa diajak taat. Emang teu nyarios, emang teu kedal, tapi dah katingali ku bahasa sikap jeung perbuatan jeung tingkah laku. Ayeuna lamun abdi hijrah ti hiji tempat taat ibadah ka hiji tempat nyaeta usaha supaya tujuanna mah meureunna sanes awan hayang nyenengkeun nu jadi keluarga, nyenengkeun nu jadi orang tua. Kumaha carana nya sebagian guru aya anu teu memahami benernya, tapi bener gitu sadayana oge penjelasan nama ngan aya nu memahami inti perkataan abdi aya nu teu nya aya sarasa hiji guru abdi gitu anu ngasihan peluang ka abdi sur anjeunna jang menangkeun ridho Allah parupa ya jang ahli ibadah mah kieu terus jang nu usaha mah kieu bejakeun tong ya bejakeun insyaallah ya intina mah kieu seorang kiai berarti neangan ridho Allahna ku ibadahna. Salat sunatna ada tadi pada pelan berenangnya ngan berenang sebagai warga lamun urang ningali aya hiji kiai heg teu puguh kasabna teu puguh ieuna teu puguh padamelana tah eta teh kewajiban urang sebagai warga ngan syarat si kiai ge kudu ahli ibadah ya ulah kiai anu tara usaha tapi hubud dunia tah ulah sampai ka kitu mah antepkeun we ari nu ahli ibadah mah urang kudu didukung mah sok sanajan rek beunghar teu beunghar oge soalna naon lain ahli ibadah mah nya lamun urang sedekah ka kiai maka perbandingan lipatan eta ganjaranna nya ganjaranna ka para ulama gitu nya sedekah ka para ulama leuwih gede pangka hiji-hijina ganjaranna we 800.000 tikel perbandingannya 800.000 kali lipat. Mentang sok we tingali di kota-kota jalmi anu ngagungkeun ka ulama ka para kiai anu hikmah anu takdim kanu ka kiai maka irupna pasti dibarokahkeun ku Allah. Nu kaduana ka Ibu Rama eta kunci kesuksesan mah eta apa? Kunci kesuksesan mah eta. Ka kiai, ka ulama, ka Ibu Rama. So, leukeunan we eta. Beunghar hayang beunghar dibere ku Gusti Allah. Tah, abdi contohna nya ge loba hutang tapi alhamdulillah ya
ku ngaleukeunana eta takdim kanu jadi ulama nu jadi guru urang ku urang dileukeunana dihormat ku urang kiai setempat ku urang sok anu ngilmuan urang takdim turutkeun kumaha tujuanna selagi anjeunna nuduhkeun kana kahadian ku urang dukung ku urang tanpa pamrih. Insyaallah lamun urang niat takdim lamun urang teu boga harta cenah eta mah meureun beungkar entong ditingali beungkarna da Allah mah lain ningali anu aya dina dirina tapi naon nu dibikeun ku urang ka anjeunna naon nu dikorbankeun ku urang ka anjeunna heuda mah nama duitna mah loba sok atuh naonna nu diharamkeunna seperti abdi ayeuna abdi meureun teu butuh duit abdi mah butuhna ge nu menguat pinuh ka dieu meureun sakitu turutkeun lain abdi ngarasa jadi ulama gitu tapi kabungahan sim abdi nya lamun dipihormat gitu ayeuna peda sim abdi dipercaya heg dipihormat heg ditaati tina sagala naon nu diucapkeun ku si abdi lamun eta ucapan datang tina keterangan ti Allah. Maka ku bapak-bapak teh dilaksanakeun tapi sejana lain saja narut ka abdi tapi sejak takdim urang ka sesepuh gitu wah ka haji misalkan ya ka para ulama ka saha wae so diajar urang menghormati maka insyaallah Pak insyaallah nu hadir di dieu diberkahkeun sok ya udah raoskeun wae ku bapak-bapak ketenangan hati aya dina majelis taklim ketenangan hati aya dina Al-Qur'an ala bidzikrillah tatma'innul qulub ngan ukur ku inget ka Gusti Allah hati urang bisa tenang ku inget urang ku naon inget berarti kudu maca Quran da kusabab dina Quran teh kabeh diturunkeun ku Allah berarti naon dicabak urang naon dibaca ku urang teh berarti berhubungan jeung Gusti Allah kan omat urangnya kudu bener maca Qur'ana kudu minang diajar maca Qur'ana ulah ngarasa urang geus kolot kitu nu titah belajar dengan budak urang we ulah kecuali lah urang geus bener jago mah tajwidna kitu nya kan kita meureun di akhirat teh urang arek ngajawab kumaha lamun ditanya urang teh misalkeun dituliskeun diasupkeun kana neraka bisa anjeun menjadi ahli neraka kunaon Gusti pan abdi teh meureunnan maca Quran asa kungalwengi maca Yasin asa kungamelem jumaah terus malam rebo oge sok ngiluan maca Quran tapi kunaon eta abdi dilebetkeun kana neraka gara-gara maca Quran ya Allah ngadaw anjeun sabab asup kana neraka teh ku sabab anjeun maca Quran teu bener rupan Gusti teu tiasa sakitu tiasana nah make teh diajar dan nuju alit mah dipan ngajar teu bisa ayo umur maneh sabaraha taun 60 tahun Gusti terus salila eta 60 tahun teu pernah diajar kan emang Allah kiai gitu di kampung mana emang anu ngajarkeun tajwid gitu ya Gusti Pak Haji Dudin malah mengajar malam minggu gitu tajwidan tapi damanya merenang kahiji jeung budak kaletik mah depan meureun nu ngaosna ge budak abdi
Jadi nu dipikiran kumaneh teh era atau ngerasa terpantas. Terus naon gunana tuh hadis-hadis anu disampaikan ku Nabi kami bahwa utlubul ilma minal mahdi ilalah di pantai temerenan dibaca unggal pengajian pengawasan yang nuntut ilmu teh timimiti di ais tapi ka dipais tapi anjeun no tolerkeun. Jadi sahanu salah? Apakah salah kusabab kaula masukkeun anjeun kana neraka kusabab kesalahan anjeun dina maca Quran? Apakah anjeun anu salah kusabab anjeun mau belajar? Jika manakeun waktu anjeun dina salamah hirup lain dipakai belajar, malah dipakai ulin tepung, dipakai hal-hal anu teu berguna, anu teu bermanfaat. Sedangkan kami nyiptakeun anjeun teh teu aya deui iwati supaya anjeun teh ibadah ka kami. Tapi naon diamalkeun ku anjeun selama hidup anjeun 60 tahun? Kumaha apa ngajawab? Mun apal kitu mah Gusti abdi teh meureun moal ngaos Quran. Nu teu maca Quran mah mesti heula asupna geus teh. Mesti heula. Berarti kudu diajar. Tah hikmahna ayeuna orang pangaosan kitu sambil belajar. Lamun aya nu teu apal tong isin-isin daripada urang engke teu bisa ngajawab di payudang Allah, lebih baik urang leungitkeun ka era urang sok selagi aya tah Allah teh geus mere karinganan, geus mere kamudahan ku naon, ku berbagai aplikasi, ku berbagai sarana. Ayeuna nya urang cenah teu bisa salat, teu bisa hartina engke dipenta pertanggungjawaban ku Allah. Lamun urang teu apal hartina acan dina ngalaksanakeun salat, margi urang moal beunang kahusuan dina ngalaksanakeun salat lamun urang teu nyaho naon hartim dibaca dina sajroning salat. Mentak Allah ngamudahkeun tapi ka ayeuna si jalma sina palalinteur, sina nyiptakeun Quran jeung terjemahna, sina nyieun buku keur ngabahas masalah tata cara salatna anu bener, buku nu geus diterjemahkeun arti jeung bacaan salatna. Lain kudu ayeuna salat dihartikeun bismillahirrahmanirrahim, bismillah kalawan nyebat jenengan Allah atuh moal beres tepi ka lohor meureunanya doa. Salat lohor beres maghrib asar kali wat aya kitu. Maksud urang kudu apal hartina teh lain kudu dihartikeun, tapi ketika urang maca bismillahirrahmanirrahim hate urang teh nyaho naon dibaca ku urang, maka bakal timbul kahusuan. Sok urang lamun engke di akhirat anjeun asup ka neraka ku sabab anjeun salatna teu ejreg. Ke urang ngajawab naon Gusti panabdi timbul salat tara katinggalieun 5 waktu ge. Can pernah sakali-kali aja anjeun asup neraka ku sabab anjeun dina waktu salat teu pernah ingat ka kami ceuk Gusti. Anjeun dina waktu salat gagabah teu merhatikeun kana perkara-perkara anu ngabatalkeun kana salat kusabab anjeun teu pernah belajar cara-cara salat anu bener. Tah dina waktu aya nu ngajarkeun anjeun padahal diajak Gusti anjeun teu bisa husu dina salatna, tapi ka anjeun batal menyebabkeun batalna salat sebab anjeun teh sadar kana eta batalna salat. Aban Gusti abdi teu terang artina dina salat teh mentak abdi teu bisa husu Gusti.
Pasti pertanyaan sami jeung tadi Pak. Urang diberi umur sabarata. Allah mereka mudahan. Ayeuna nu mingguan ketika opat pan geuningannya. Nu ngabahas tauhidna, nu ngabahas pikina, nu ngabahas padilahna, nu ngabahas siksa-siksana jeung nu ngabahas tasawufna dijelaskeun sadayana. Alhamdulillah ainu darongkap mah kitunya mudah-mudahan kieu urang kenging rahmat Allah nepi ka urang meunang rahmat Allah nepi ka urang lebet kana surgana Allah ngan ieu nu eueuh anu teu aya di dieu kumaha ke mempertanggungjawabkeun di akhiratna. Kemudahan Allah tos dipasikeun ka urang, kalancaran Allah tos dipasikeun ka urang. Berbagai sarana ku Allah tos diciptakeun walaupun eta menurut perbuatan-perbuatan Yahudi tapi eta ge salah sahiji dalil-dalil jang Allah pikeun urang engke di akhirat. Yayakeun YouTube supaya naon urang bisa ngamanfaatkeun eta YouTube teh buka bisi urang era ke kiai nanyakeun masalah-masalah naon buka dina al YouTube ya atawa kitab al Google ya. Jadi tinggal ngomong sok ucapkeun ke praktekna karang tanyakeun ke kiai. Jadi ulah sampai ke nanya ti mimiti teuing gitu maksud bisi era teuing pan ari narosna ti asal mah misalkan aya niat salat kumaha meureun era nya anu karak diajar mah kitu itu mah meureun tinggal praktekna gitu misal gitu urang geus apal hartina itu ieu geus diajar tina bah Google ya jeung tina bab ieu kitab YouTube ya. Teruskeun urang ke kiai Pak Kiai cobi paninggalikeun surat abdi teh leres teu gitu. Cobi bacaan abdi teh leres teu. Tah. Di mana urang geus kitu berarti lepas tanggung jawab diri urang dipasrahkeun ka kiai ku sabab geus ditilai ku kiai ge ke ditemlekeun ka kiai nya kiai ge meureunnan ikhtiar da meureunnan nya ningali bener-bener ke salah-salahkeun ya kadar kesalahan kalau dihajar meureunnan dihampura ku Gusti Allah tah kitu pan tah margi ku kitu urang kudu waspada ya kudu hati-hati dina masalah peribadahan urang ka Allah kudu bener-bener rapih kudu bener-bener apik sabab tadi teh aya setan anu ngaganggu ka urang sadayana margi ku kituna cukup keur urang jadikeun eta setan teh nyaeta musuh atau non si setan teh jauhan kurang eta si setan nyata ku sering doa nu tadi teh bacaan Al-Qur'an Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun nyukeun pangraksa tina godaan-godaan setan jeung tina hadirna setan anu eta setan teh sok ngawas-waskeun ka diri urang nusok ngawas-waskeun ka diri urang eta dina ngawas-waskeun jeung ngadorong kana migawe dosa kana migawe maksiat secara jelma anu dipecut ku setan seperti secara ayeuna pelatih kuda gitu mencut kana kudana supaya terus berjalan dina jalan kagorengan eta tah pagawean setan teh jeung eta si setan teh sok ngagoda dina tilu tempat eta tempat favorit anjeunna supaya kagiclek urang dina eta tilu perkara nya lolobana mah dina sagala rupa ngan lamun dina inti dina tilu perkara ieu urang bisa ngahadang insyaallah salamet urang dina dunia akhirat lagi naon hiji
eta si setan sok resep ngagoda dina tempat anu favorit teh nyeta dina waktu sholat ya. Sholat halan ing dalam tingkah as-sholatu salat wa qiraatil Qur'an jeung dina waktu maca Qur'an ya. Lil mauti dina nalika mau tempat favorit anu pas cocok jeung manehna. Tak si abdi dibahas dina mimiti sholat. Terus dina maca Quran. Engke dina tungtungnya tadi dina waktu maut. Dina waktu maut setan ngagoda. Mimiti dina sholat diganggu ku setan. Terus diganggu ku setan sholatna berhasil. Setan teh ngagoda. Tapi inget pisan ka Gusti Allah tidinya teh da meureunannya rumah sanjeuna resep dipuji ku jelema. Terus ngesolat teh maca Quran. Dina maca Quran teh disampaikan bari teu bener idari gumna. Bari aya nu teu disampaikan puguh teu bisa da teu bisa sieun salah. Maca Yasin bismillahirrahmanirrahim Yasin al-Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim najil ajrain litundira kamma undira bawm babir laqad qala al-aksarima la yaminu lebih ti maca Quran oke nya maca Quran kitu ge harti lamun maca Quran kawas kitu kaharti mal anu dimaksudna sok we tong maca Quran maca buku we misalkan ya. Padamu negeri aku berjanji ramal bisa misalkan orang pada suatu hari ada sebuah kisah dah mau bener maka harti non dibaca oke tak maca Quran leuwih kehiji aidina Quran mah urang merenannya teu apal arti nana oge digajar ngan kudu bener cek tadi teh tas dibahas jadi maca Quran nu katiluna nyaeta dina nalika maut tah eta tempat paling terakhir anu favorit ke setan. Naon make favorit margi di dinya terakhir panuntung setan ngaganggu jeung terakhir eta ka mana bakal balik eta si jalma. Ngan lamun eta si jalma dina salatna teu lepas tina asma Allah. Lamun eta si jalma keur salatna hatena fokus ka Gusti Allah. Dina maca Quran fokus bari menghayati ka Gusti Allah. Maka dina nalika maut oge sesuai jeung perbuatan dina ibadah-ibadah anu lainna. Maka ketika datang eta si setan yang rupaan bapana ya ayo so ku bapak ini ditulungan dengan ujang kudu sujud heula ka bapak kita sujud ke bapak Allah benar anu lemah iman langsung sujud kerelok kupur datang misalkan kuat ku bapana mah hirup mah datangan gurunya hirup kan datang guru anu geus mau ya sok lamun anjeunna yang diaku murid ku ama sujud ku ama sok secara kagodana persis sok dititah sujud ku iblis ku setan dia terangkan kisah basi sote terangkan keburu
repot dan saugan hiji anu moal tiasa eta si setan yang rupaan nyata menyerupakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika lamun orang dina ibadahna inget ka Gusti Allah, dina waktu ibadah orang terlepas ti Allah, manteng pikiran jeung hate orang ka Gusti Allah, maka yakin dina waktu sakaratul maut oge urang pasti inget ka Allah, bahwa yakin teu aya deui anu wajib diibadahan angin Gusti Allah, teu aya dinu diucapkeun ku anjeunna moal sujud ka sasaha angin ngucapna eta jalma anu sakaratul maut ku lafaz asyhadu an la ilaha illallah. Eta gitu kan. Jadi jelas nganaon oge urang-urang benerkeun heula ibadah salat. Sebab kege di akhirat pertama ditaros samemeh jagat puasa jeung nu lain-lain jeung amalan-amalan nu sanesna, maka tetep ditaros salatna heula. Soalna perbedaan kan aya terus salatna geus we alungkeun gitu. Para bapak, kaum muslimin, kaum muslimat, rahimakumullah. Dan sakitu pangitannya, mudah-mudahan nol disampaikan ku abdi dieu nya eta mah. Yen urang kudu minta pangraksa gitu, tong baloning urang Kangjeng Nabi oge kitu nya. Kangjeng Nabi kitu nya eta anu khairul alamina, anu pangbagusna sakabeh makhluk di ieu alam. Ya, jeung anu pang alus-alusna akal jeung pang utama-utamana munggu Allah Ta'ala butuh gitu kana naon, kana pangraksa ti Gusti Allah gitu ya, pangraksa ti Gusti Allah. Maka keur urang keur jelema anu sok pohoan, keur jelema anu bodoh pos urang, maka urang leuwih butuh gitu kana pangraksa aja tina godaan jeung hadirna setan anu sok ngawas-waskeun ka urang dina cara ibadah urang. Maka bukti sakali deui yen godaan anu katilu ieu perlu ku urang dibasmi supaya orang sampai kana kenikmatan orang dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Jelas banyak. Beres ya ya. Asli enak ngabahas setan beres ya. Jurung kana nafsu, kana syahwat, ya setan terus we. Jadi pentingna urang ayeuna dina ngalaksanakeun supaya urang bisa nikmat ngalaksanakeun ibadah teh hijinya ta urang kudu tauhid, ilmu jeung ma'rifatna kudu diyakinkeun heula. Tidinya urang terus kudu sering tobat ngabersihan diri dohir jeung batin. Katiru urang kudu bisa ngalewati godaan eta, hiji bisa merangan dunia jeung isi-isina nu teu manfaat keur diri urang dina ngalaksanakeun ibadah. Cukup urang dengan dunia jeung bekal ibadah, selebihna jieunkeun eta dunia teh jeung kadean-kadean supaya bernilai ibadah. Itu namanya orang dipakai modalan anak sekolah anu
bener-bener bertujuan anu berhubungan jeung akhirat gitu tah, berhubungan jeung kebaikan. Enak ngomong di pesantren kan eta semua gagal. Terus ayeuna urang kudu bisa bergaul, itu namanya urang bisa ngelewati godaan jeung makhluk teh. Urang berarti kudu bergaul jeung orang-orang anu baik, anu bergaul anu jalmi-jalmi anu dipikaridho ku Allah, nyata para ulama, para ahli majlis seperti urang-urang kieu nya. Mudah-mudahan urang jadi makhluk anu dipikaridho ku Allah, anu jadi contoh jang anu sanesna nya. Lain urang anu kudu nuturkeun ka di luar, tapi nu di luar urang ngilu asup ka urang. Maksud di luar masjid di anu acan hadir supaya nuturkeun ka urang, ulah sampai ka urang geus aya di dieu nuturkeun ka di luar, berarti urang kagoda keneh ku makhluk tah. Jeung kunaon urang kagoda ku makhluk sabaraha di pecutan ku setan. Jadi we ing hareup teh teu ka dieu. Beres nyari tasawuf banget. Lamun orang subur hatena maka bisa nerima karena ieu cariosan. Dan lamun hate urang gersang insyaallah naon disampaikan ku abdi bakal jadi bebendu ke pribadi, malah bakal bisa anggap oge ka abdi. Tapi nu hatena bersih mah pasti cariosan ieu teh dilenyap, diresapi, terus ditaati, terus dilaksanakan, diamalkan, dirasakan dan berkah insyaallah. Teu nganuhunkeun kitunya. Soalna karaos kitu ku si abdi dugi ka abdi biasa nyarios kieu teh kusabab selebihna tina pengalaman kitu, pengalaman anu tos karaos. Dina makna arti tasawuf ieu jeung ngajalani kitunya alhamdulillah. Tah para hadirin kaum muslimin, mudah-mudahan naon disampaikan di awal hingga akhir nya aya manfaatna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.